Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Para wargi anu mulia, alhamdulillah urang tiasa ditepangkeun deui. Mugi-mugi urang salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Salalamina urang kenging panang tayungan ti Allah Subhanahu wa taala. Kalayan ibadah-ibadah urang sadaya ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para wargi sadaya, riwayat Nabi Muhammad. Riwayat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang teraskeun. Kamari nu keur digambarkeun nyaeta perang Badar. Perang Badar para wargi sanu kasohor teh, di mana pasukan Islam, pasukan Kangjeng Nabi jumlah namung 313 jalmi para wargi sadaya ngalawan 1000 pasukan kaum Quraisy di Mekah teh. Dugi ka akhirna eta kaum Quraisy teh para wargi sadaya burakrakan sadayana. Samalah malian ti eta para mitra komandan pasukan Quraisy harita Abu Jahal bin Hisham dugi katewasna. Dugi katiwasna para mitra harita teh malah lian ti eta aya nu nami Utbah bin Rabi'ah, Saibah bin Rabi'ah, Umayyah bin Sid. Sadayana para mitra sadaya dugi ka maot sadaya perlaya di medan laga. Kitu diantawisna para wargi. Ieu kaayaan teh para wargi nyaeta nalika tanggal 17 Ramadan tahun kedua Hijrah. Dina waktos keur ngalaksanakeun ibadah saum, ibadah puasa para wargi sadaya. Bulan Ramadan, bulan anu suci teh. Tuh geuninganan para wargi sok sanajan ngalaksanakeun ibadah puasa, tapi sumanget mah ulah nepi ka kendor. Geuning buktosna duwi ka tiasa ngelehkeun musuh. Kitu. Puasa teh sanes kangge eta cenah lah kangge ieu we cenah naon ngan saukur naon lah santai ngaso kitu henteu kedah ngaso teras para wargi, henteu kedah teras-terasan kulem, henteu kedah tetep wae para wargi sumanget ngagedur oge aktivitas ulah duwi ka dikantunkeun kitu diantawisna. Perang Badar para wargi sadaya moge perang ieu dinamai perang Badar Kubro. Nyaeta kajantenanana kaping 17 Ramadan tahun kedua Hijrah. Atu kemudian ternyata bahwa Allah telah mengirimkan pertolongannya kepada umat Islam dalam perang itu. Bukan saja pertolongan yang berupa angin dan debu yang menyerang kepada pasukan kaum Quraisy yang jumlahnya banyak tertutup oleh angin dan debu. Dan mata mereka tertutup oleh debu-debu. Karena angin pas nyerang pada mereka. Bukan hanya itu. Tetapi pula beberapa malaikat diturunkan. Sebagaimana terdapat dalam wahyu Allah yang datang kemudian. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngabandungan ieu riwayat Nabi. Harita Umar bin Khattab ngusulkeun agar para tawanan eta teh para mitra ditelasan we sadayana. Tos we cenah dicaremkeun we bereskeun we atos. Lantaran saimang jeung kakejeman maranehanana terhadap urang Islam. Maranehna teh sakitu kejemna ka umat Islam. Ayeuna mah geus tong dibere hirup. Mending ditelasan we, dipaehan we mending oge. Keuna tuman cenah kitu. Tapi para wargi Abu Bakar ngusulkeun sangkan tawanan-tawanan nu balaleunghar diwajibkeun nebus dirina nyaeta ku kakayaan anu seueur. Oge para mitra saduit emas kuloba ku dinar para mitra dituker gitu. Teras dibebaskeun gitu ai parantos ditebus mah. Kitu. Dan nu kira-kira mampu nebus tebus. Tapi lamun rakyat miskin, gitu matak ngabahayakeun ngan saukur ilu-iluan, geus bebaskeun we, teu kudu ditebus sagala. Kitu para mitra sadaya, usul-usulanana ti Abu Bakar. Para mitra anu mulia,
Atu dengan wahyu Allah, Nabi menjalankan usul Abu Bakar, menolak usul Umar. Para tawanan yang mempunyai kepandaian menulis dapat menebus dirinya dengan kepandaiannya. Dan mereka-mereka tawanan yang memang punya ilmu dimanfaatkan. Malah mereka tawanan-tawanan yang dianggap rakyat miskin dan tidak membahayakan langsung dibebaskan pada waktu itu juga. Dengan jalan begitu perlakuan terhadap tawanan memang diatur Nabi sebaik-baiknya. Hal ini yang menyebabkan kemenangan yang terus-menerus dari umat Islam berhadapan dengan musuh-musuh mereka. Di samping bantuan dan pertolongan dari Allah, salah seorang tawanan yang menebus diri dengan tebusan yang sebesar-besarnya ialah Abbas, paman Nabi sendiri. Salaresna para mitra sadaya, anu memang atuh cenah hayang numpes Nabi teh paman-paman naku anjeun para wargi sadaya. Tabagian paman-paman naku anjeun hayang numpes Nabi. Kitu diantawisna. Atuh ieu teh hiji gambaran para mitra geuning Nabi teh ngalawan kulawarga sorangan, kitu. Sedang Nabi ku anjeun henteu maksa kulawargana lebet Islam, henteu. Tapi lamun Islam kinten-kintena cenah tiasa kahartos jeung dingartos yen saleresna Islam teh bener, mangga teh teuing. Teu dipaksa ku Nabi, dulur-dulurna atawa baraya-barayana kudu lebet agama Islam. Para mitra anu mulia di Mekah, kaum Quraisy menunggu-nunggu tentara mereka kembali dari medan perang dengan kemenangan. Tetapi setelah datang terbukti bahwa tentara mereka kalah, banyak yang mati dan tertawan. Dari tentara yang kembali itu mereka mengetahui bagaimana jalannya pertempuran. Budak Abbas yang bernama Abu Rafi dengan keras berkata kepada Quraisy, "Demi Allah, tentu saja malaikat yang telah datang menolong mereka." Mendengar perkataan itu bukan main marahnya Abu Lahab. Sekalipun dalam keadaan sakit, dengan marah ditikamnya Abu Rafi, dipukulinya sampai setengah mati. Kejadian itu dilihat oleh istri Abbas. Dia menjadi marah, diambilnya tombak lalu ditikamkannya kepada Abu Lahab sehingga luka parah. Dengan luka parahnya dan merasa malu, Abu Lahab kembali ke rumahnya. Sakitnya makin bertambah, dan sesudah 7 hari dia mati. Mekah berada dalam kesedihan atas kekalahan yang dialami tentara mereka. Kitu para mitra sadaya riwayat perang Badar. Badar Kubro. Perang Badar Kubro. Ieu riwayat perang Badar. Ngaso heula para wargi anu mulia, ngaso. Para wargi sadaya lian ti perang Badar nu tempatna nya di Badar teh nyata di hampir caket basisir Laut Merah para wargi sadaya. Aya di perang anu mana nu nyerangna ayeuna mah para wargi sadaya kafir Quraisy sadayana nyerang ka daerah Madinah. Mangga para mitra sadaya nu namina perang Uhud. Atuh ieu Jabal Uhud, bapak-bapak, ibu-ibu, para wargi sadaya, para kaum dangu nu kantos ziarah ka tanah suci, tangtos nage para mitra ka Madinah ziarah ka Jabal Uhud. Tangtos nage kitu para mitra diterangkeun di dieu di perang Uhud. Kumaha perang Uhud riwayatna mangga urang hanca tingawitan ayeuna. Para wargi anu mulia, nyaeta penduduk kota Mekah, pang-pang nama nu disebatkeun para mitra urang Quraisy. Kacida ngarasa era wirang-wirang kabina-bina. Wirang nage para mitra sugan mah. Ngan teu we walirang mah. Atuh wirang akibat cenah para mitra sadaya manehna eleh perang dina waktos perang Badar. Sudagar teu aya nu wantun deui dagang ka Syria.
Sieun ditewak cenaku urang Islam. Atuh cenah para mitra lamun tuluy-tuluyan kajadian ieu, tuluy-tuluyan kieu, moal mungkin hiji waktu Mekah bakal diserang bahaya lapar sareng krisis ekonomi. Kulantaran kitu para mitra sadaya, para pembesar Quraisy ngayakeun babala gempagan deui. Aranjeuna ngayakeun rundingan, malah mah nyieun babala gempagan nyieun rundingan pikeun nyieun putusan. Malah diputuskeun yen sing sakur kauntungan dagang tahun ieu nyaeta rek dikerahkeun digunakeun pikeun cenah nyieun angkatan perang nu kacida kuatna. Kitu diantawisna para wargi sadaya. Kumargi Abu Jahal parantos ngantunkeun. Kumargi Abu Jahal parantos tiwas di medan perang Badr. Abu Sofyan ayeuna para mitra nu diangkat jadi panglima perang. Anu bakal mimpin tentara jumlah nage teu kira-kira 3.000 cenah para mitra lobana. 3.000 tentara lobana rek dikerahkeun. Di antara kepala-kepala pasukan mereka yang kenamaan adalah Sofwan, anak dari Umayyah bin Khalaf, yang telah menyiksa Bilal, dan Ikrimah anak Abu Jahal. Selain itu ikut serta pula memimpin tentara seorang yang gagah berani, yaitu Khalid bin Walid. Kaum perempuan dikepalai oleh Hindun, istri Abu Sofyan, dikerahkan untuk menghibur dan memperbesar semangat perang bagi tentara yang banyak itu. Mereka turut ke medan perang memukul genderang. Karena musuh terlalu banyak, Nabi berniat akan bertahan dan menanti musuh di dalam kota Madinah. Tetapi suara terbanyak berdasarkan siasat perang menghendaki agar musuh diserang di medan perang. Nabi tunduk kepada putusan orang banyak. Tuh para mitra, buktos ya Nabi itu demokratis para wargi sadaya. Sekalipun dalam hatinya merasa kurang tepat, dalam hal-hal yang tak ada turun wahyu, Nabi selalu berumuk dengan orang banyak, mengadakan musyawarah, dan memang kalau banyak yang berpendapat begitu, Nabi juga ikut kepada pendapat yang banyak. Dan putusan orang itu pasti dijalankan dengan tawakal, artinya menyerahkan diri kepada Allah. Nabi lalu masuk ke rumah memakai pakaian besinya dan mengambil pedangnya. Baru saja Nabi keluar, banyak di antara sahabat yang telah mengusulkan untuk menyerang tadi, mencabut usul mereka kembali, karena terbukti kepada mereka pendirian Nabi semulalah yang benar. Tetapi putusan itu rupanya tidak dapat diubah lagi, karena Nabi berkata, tidak. Kalau seorang Nabi telah memakai baju perangnya, dia tidak membukanya kembali sebelum perang selesai. Para mitra anu mulia nu hebat di Nabi Muhammad di aya sanes. Disagedengeun anjeunna para mitra sadaya pamimpin agama, anjeunna ge mimpin angkatan perang, oge mimpin negara. Kitu diantawisna para mitra. Moal aya sapertos Kangjeng Nabi Muhammad. Disagedengeun anjeunna nyaeta pamimpin umat agama Islam. Anjeunna ge panglima perang, anjeunna ge para mitra sadaya pamimpin negara. Luar biasa. Janten para mitra, ya ulama, ya umaro anjeunna teh. Kitu diantawisna para wargi sadaya. Atuh tentara Islam para wargi sadaya, jumlahna mung 1000. Saimbang deui wae waktos perang Badar 313 ngalawan 1000. Ayeuna 1000 ngalawan 3000. Semuanya berjalan kaki, hanya 2 orang saja yang berkendaraan kuda. Banyak pula di antara mereka yang tua dan anak-anak yang di bawah umur. Sebelum matahari terbenam, mereka bertolak menuju ke Bukit Uhud. Sesampainya di pinggir kota Madinah,
Tiba-tiba 600 orang Yahudi, kawan-kawan dari Abdullah bin Ubay, menyatakan hendak turut bertempur bersama-sama dengan Nabi. Tapi Nabi sudah tahu akan maksud mereka yang tidak jujur. Maka ditolaknya tawaran itu dengan berkata, cukup banyak pertolongan dari Allah. Kitu diantawisna para wargi sadaya, ngaso heula. Para mitra kaum dangu salajengna. Kumargi Abdullah bin Ubay harita teh para mitra rek ngabantu pasukan Islam ditolak ku Kangjeng Nabi. Pikeun Abdullah bin Ubay kacida ngembang wera. Kacida nafsuna, ambek kabina-bina. Malah matungtung nama para mitra, nyingsieun kaum muslimin. Agar mereka jangan turut berperang. 300 orang kaum muslimin dapat dihasut, sehingga kembali pulang ke Madinah. Mereka inilah yang dinamakan kaum munafik. Maka tinggallah Nabi dengan 700 orang tentara saja, menghadapi musuh banyaknya 4 kali lipat. Tanpa diketahui musuh, sampailah kaum muslimin di Bukit Uhud di waktu dini hari. Nabi segera mengatur siasat perang. Bukit itu digunakan sebagai pelindung dari belakang. Sedangkan di sebelah kiri dilindungi oleh Bukit Ainain. 50 orang diserahi Nabi menjaga celah bukit dari belakang, dikepalai oleh Ibnu Jubair, dengan perintah bahwa mereka tidak boleh meninggalkan tempat itu apapun yang terjadi. Tiba-tiba terdengarlah gemuruh sorak musuh dari bawah lembah. Mereka sudah melihat tentara Islam. Mereka segera bergerak maju, menyerang dengan formasi berbentuk bulan sabit, dipimpin oleh Khalid bin Walid, sayap kanannya, dan Ikrimah bin Abu Jahal sayap kirinya. Seorang musuh berkendaraan unta maju sampai 3 kali menantang tentara Islam. Pada kali ketiga, maka melompatlah Jubair seperti harimau ke punggung untanya. Musuh tadi dibantingkan ke tanah, lalu dibedah dadanya oleh Jubair dengan pisau. Abu Dujanah setelah meminjam pedang Nabi, lalu menyerang ke tengah-tengah musuh yang banyak. Pertempuran hebat berkobar dengan dahsyatnya. Para mitra anu mulia, waktosna kabujeng seep. Rupina dugi kadieu bae heula para wargi, riwayat Nabi dina perang Uhud. Para mitra sadaya atur rupina dugi kadieu bae ulah kirang-kirangnya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.